Eling-eling umat muslimin muslimat, hayu urang sholat berjamaah perdu. Estu kewajiban urang keur di dunya kanggo pibekeleun urang jaga di akhirat. Anu ngalanggengkeun sholat berjamaah menang lima rupa keuntunganana. Hiji dilengitkeun kapakiranana, dua dilengitkeun siksaan kuburna, tilu dibere buku di tangan katuhuna, opat bakal ngaliwat kana cukangna, cara kilat nyambar bawa ning lepasna, lima tedihisab asup kasawargaa.